Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam jeng kudukanya hukun ku anjun annal asarus sayyata sanyana ari pirang-pirang tapak gawe goreng anil hiqdi tina dendam wal hasadi jeng iri eta la talzamu henteu ngamistikeun itu asar as-sakhsa kahiji jalma wahdahu bari sahijina itu sakhos bal tata'adda balikta ngaliwat batas itu asar ilal mujtama'i kajalma loba fatusabibu mangka jadi sabab itu asar adrorun balighatan kana kamadaratan anu berat watu asiru jeung nyababekeun itu asar narol fitani kana seuneu fitnah wal khusumati jeung seuneu mumusuhan payasul mangka bakal hasil naon attaqatu pirang-pirang putusna hubungan bainal ikhwati antara pirang-pirang dulur wa baina afrodil usrati jeung antara anggota wa baina afrodil usrati jeung antara anggota keluarga wa baina qabilatin jeung antara hiji qabilah wa qabilatin ukhra jeung qabilah anu sejen wa fi dhamil muqata'ati jeung dina cacadna mutuskeun hubungan qala parantos ngadawuh saha annabiyyu kanjing nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama la tabaghadu wa la tahasadu la tabaghadu ulah silih benduan aranjeun kabeh wa la tahasadu jeung ulah silih hasud aranjeun kabeh wa la tadabaru jeung ulah silih tukangan aranjeun kabeh wa la taqata'u jeung ulah silih mutuskeun hubungan aranjeun kabeh wa kunu jeung kudu bukti aranjeun kabeh eta ibadallahi pirang-pirang hamba Allah ikhwanan anu sadudulur wala yahillu jeung teu halal li muslimin pikeun jalma Islam naon ayyah juro yen ngajauhan itu si muslim akhohu kadulurna itu si muslim pauko salasin dina saluhureun tilu poe wa fil hadisil akhor sareng eta tetep dina hadis anu sejen faman mangka ari sahajalma hajaro anu ngajauhan itu si iman fauqa salasin dina saluhureun tilu poe pamata maka maut itu si iman dakholan nar kalawan asup kana neraka waqala sareng parantos ngadawuh kangjeng nabi ayaton tuftahu dibukakeun naon abwabul jannati pirang-pirang pantos surga yaumal isnaini dina poe senen wa yaumal khamisi jeung dina poe kemis fayugfaru maka bakal dihampura likulli abdin pikeun saban-saban jalma la yusyriku anuh teu ngamusyrikeun itu kullun billahi ka Allah syai'an kana saeutik oge illa rajulan kajaba hiji jalma kanat anu bukti bainahu eta tetep antara itu rojul wa baina akhihi jeung antara dulurna itu rojul naon syahnaun mumusuhan payukolu mangka diucapkeun naon lafad andiru hadaini hatta yastoliha andiru kudu ngadagokeun aranjeun kabe hadaini ka ieu dua jalma hatta yastoliha sehingga yen damai itu hadain andiru kudu ngadagokeun aranjeun kabe hadaini ka ieu dua jalma hatta yastoliha sehingga yen damai itu hadain okola sareng parantos ngadawuh kangjeng nabi aedon deui innallaha saestuna gusti Allah azza wa jalla yattoliu eta ningali Allah ala ibadihi ka pirang-pirang hamba-na Allah lailatan nisfi dina peutingan nisfu min sya'bana tina bulan sya'ban fayagfiru maka bakal ngahampura Allah
lil mustaghfirina pikeun jalma anu nyuprih pangampura kabeh, wa yarhamu jeung mikanyaah Allah lil mustarhamina pikeun jalma anu nyuprih kanyaah kabeh, wa yuakhiru jeung bakal ngahirkeun Allah ahlal hikdi ka ahli dendam kamahum saperti yen geus bukti itu ahlul hikdi. Allahu a'lam bishawab.